can aya keneh deui. Wah. Ka kudinya Pak. Ini kunci leher. Kenging ke. Sok reke abina. Yuk. Siap. Tah, mah deui euy. Deui. Yuk kemana? Mang Madang, ke Abas. Kapan ieu motor aja kan? Alah, ya purus sakedeng. Aduh. Buruh ya, pik lumah. Ieu atuh Naon atuh? Hah? Naon deui? motor aing bisi lolos. Motor mana? Itu nu parkir. Atukeun we. Aduh, lebar atuh aing meureun bangkar. Kumaha tuh? Oh, pemasukan balik deui. Karu aing teh mana ngajak di teh yang Madang, lapar aing mah nya balik deui. Mau aing ngek Madang aing mah. Gue lah gue aing mah itu lebar, Kang. Poloho diajakan Madang ka balik deui. Aduh. Salamet euy araya keneh euy. Kan marantog ye. Karena aing namun di arindit mah. Mang ojek, Mang. Ayo. Ayo. Mana ieu teh? Citarep. Citarep. Wayananya Mang urang tuh aya dulur euy kudu jeung dulur anya. Balik atuh pati tadi geus kana ojek cenah. Kapan ongkot teh bisa dawe motorna teh Kapan acan ieu kudu diselah. Iya pek bareng mah ya. Heeh nya. Cek atuh sopan saeutik. Pan didinya teh geus pesen ka urang. Nah, naik kana motor ieu. Pan dulur urang ngajakan. Oh dulur wanaon, sia deui apal ieu teh daerah kekuasaan aing. Aing ti tadi yo ngalelengkur yo, kakara aya hiji teu jadi deui. Teu ngahargaan ka aing. Sia hayang dihargaan sabaraha aing hayang dihargaan sabaraha goblok. Hayang dihargaan sabaraha cek aing teh. Ayo teh saha ieu teh? Adi aing piraku. Adi. Aduh. Hayang dihargaan sabaraha ku aing. Atuh ngomong. Pan aing ngomong teh tadi kilancek aing teh dulur aing. Atuh ngomong ti tadi atuh aya dulu. Hayang sabaraha dihargaana? Aing teh. Gantu sok sok dilajeng hayang diwelkeun ku aing. Well. Rek naon maneh ka dieu? Ih, aya wae. Teteh, da ieu saha teteh? Pantesan teteh aing ek milu teu diajak ku teteh. Kieu we nya kalakuan teteh teh. Naon maksud maneh ieu mah babaturan urang ih. Tempo atuh bobogotanna pan saosok ka imagen. Tanyakeun Kang Nur jing. Lah, babaturan kumaha mah nya tua-tua kitu ku aing bijakeun sa. Ka sok sia bijakeun ku urang. Neng kumaha ieu neng? Coba omong. Tadi buat yuk. Get yuk. Kumaha teh? Geus tong loba omong kalancek maneh cicing ya. Sok balik bikin nih. Geus cicing jajan. Nah, anjing maksudna teh? Hah? Yang meuli cendol eta mah. Ieu meuli cilok kurang yang meuli cilok tah. Kumaha meuli cilok eta? Tuh ti hareup mendingan anjing. Jing gawat jing. Teh nuhun teh. Geus jing. Oke nya dilalajeng heuh. Muhun heueuh jor sia teh Ramantong. Iya haram cadah geus. Aya naon? Si teteh ke bukuhan itu saha jeung lalaki? Balik sia teh sidik. Urang mah bener yo. Urang itu sogok teh. Aya nyebut teh temu beja si AA cenah tuh. Urang diturut 50.000. Piraku teteh maneh bobogohan deui. Serius aing mah Dia ada pisannya jeung aing ngontrol. Ya. Dia ada pisan. Herangan angin sepoi-sepoi urak cilok. Mantap. Lada sihah. Gitu enya. Terus di mana? Aduh, ini asal reuwas ieu teh. Tong sok plungah pelengeh kitu ti mana ieu saha lalaki ieu saha? Saha
iya mah pernah babaturan ai, babaturan SMP. Babaturan SMP inget tuh. Babaturan SMP di mana teu wawuh aing jalma ieu mah. Saha mana ieu di mana? Apa beungeut tanah atem kobra? Motor arep apa reup di mana maneh? Balik sia teh ngomong atuh. Hah? Sing bener kana ngomongna. Pemanianan ieu mama pemajikan aing. Nah deui maneh? Sekolah kami nu rariweuh ieu teh. Ieu mana ieu ata? Oh iya. Kumakan ku aing ieu nya. Denda korek mah. Sok mana mun hayang aman ku aing lamun teu hayang di KRT-keun ka aing denda sok. Tok ku aing daripada ke polisi keun, sia kantor polisi dibawa ka dieu kumaha? Kan duitnya sabaraha sok bikin lagi keun. Nah, gitu. Dibalik Jik. Baik. Ini Jik. Aing apes. Tinggal deh. Hasil guys. Sabar urang dia. Urang geus sampai urang. Iya siapa tuh ya? Asik 50.000 aing. 100 Aing nu ideuna. Eta. Geus kabere tadi. Hah? Kamu jika aing anu biasa kan. Oh iya atuh ya. Aing carana. Beak. Geus bae. Anjir nasi padang aing. Angeuna ang. Minta. Aduh. Luar biasa pokoknya macam. Minta. Ayang aing. Aing minta seutik atuh. Jadi aing nggono teu diberes teh. Ya seutik. Bila anda lapar, haus dahagia, makanlah nasi padang anjing. Anjing, lihat yang menang hayang orang goblok. Minta seutik atuh. Ya. Gua kuan tak mau cerita.